Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Alaika kedahna tepan anjeun atanapi kedah ngabiasakeun anjeun bi uklil buni. Ngadahar kopi maksudna teh nginum kopi. Nginum kopi. Fi kulli saati dina ayeuna setiap waktu. Fa fil buni mangka eta tetep dina kopi lil akli. Lil akli pikeun jalma nu nginumna khom supawa ida ari lima pirang-pirang ayeuna paedah. Nah, satun kahiji sumanget watahdimun sareng ngalancarkeun pencernaan watahlil balgomin sareng ayeuna nyeutikeun ayeuna ketur hak tatayubu anpasin ayeuna ketur ngaluskeun pernapasan pirang-pirang napas waonun jeung nulungan likositin pikeun jalma nu ayeuna neja. Maksud walida jeung karena kulantaran kitu dia teh na satun tah limun teh kad sorot nyata-nyata yeuna jadi naon alqahwatu kopi teh eta istimala solihina sok dikonsumsi ku ayeuna para solihin wal ulama il amilina sareng para ulama anu ayeuna amal kabeh kama sakumaha ayana perkara huanu etama te etamu syahadun sok ayana disaksi disaksian sok kasaksi cekuran min istimaihim tina sok riung mumpulumna atau kekumpulana iya sholihin ulama alaiha kaneta alaiha kaneta kohwah ayah kohwah pikul ini dina tiap mangsa walam malam yudkar jeung karenah teu nutur wali malam jeung jeung karena ayeuna teu nutur saana dimu ayeuna nu ngaradongkeun fi kalamih dina dauhana ayeuna dim hawasasai kana ayeuna hasiat-hasiatna teh almusamma nu sok diungaranan bitihi kalawan nami teh inda ahli Jawa ngurutkan ayana cek ahli ahli Jawa akobana mangka ayana ngiring-ngiringan atau namahan orang sadayana ayana orang sadayana alkalama kana dauhan alal kohwah perihal ayana kohwah kopi bila kalami kalawan ayana dauhan alaihi kana etati tatmiman karena arahan nyampurnakeun lil faidati kana faedah fakulna maka ngucap urang sadaya inna watna syai sanyana negara ayana teh negara teh al asli anu bangsa asal eta hua ari ieu waton teh eta biladusin negara Cina sumanu kilatras ayana dipindahkeun atau dibawa ieu syai teh tia minha ti eta sin ila Eropa ka Eropa Pilkor bisa bi asar Cina ayana abad ke-17 bada milad sabada ayana masehi wamin hunaka tina itu ti itu Eropa uhida dijadikan iya say teh tia pil imtidadi tina ayana ketu jangka panjang tijaratan kana ayana dagangan wastimalan sareng sok dikonsumsi hatta aktoron sehingga pirang-pirang daerah syatta anu beda-beda minal ardi ti ayana muka bumi penjuru dunia wahua ari saite tayuzrong dipelak yesai al-ana dina jaman ayana mah pi biladil hindi di negara India wal barazili sareng Brazil wagerihima sarang liana ya Hindi Brazil wa makhwasu jeung anapon ari ayeuna hasiat-hasiatna yeutih eta batas bahu mangka nyarupan ieu khawas kasiran kana kasiseuranna khawasal qahwa kana hasiat-hasiat kopi ila anahu aing sanyana yeutih eta
kalu lebih sakedik min hati ni mangkohwa naonana taksiron pangaruhna atau efekna wa ida syuriba di mana-mana diinum yatih musyahanan musyahanan bari ayana kayaan ayana hanet kayaan hanet yukjiru maka bakal ayana ngalobakeun yatih irkon kana ayana kitu kesang kana kalwarna kesang wa waya duru jeung bakal ayana ngalancarkeun yatih albaula kana ayana ki wayu kau jeung bakal nguatkeun ti almaida kana lambung wa yunbihu jeung bakal ayana ke tengah bangkitkeun yatih adi mago kana fungsi otak wayu disu jeung bakal ayana kitu nganyar-nganyar cik urangna memulihkan qabdan kana ayana sembelit aida suribat tegasna di mana-mana diinum yatih biduni hilwin kalawan tanpa hulwin kalawan tanpa ayana amis aida hulwin yasirin tegasna kalawan ngako nganggo amis anu saeuti wa ila lamun teu ida suriba fala mangkan teu ya taksiron wal mustamalu jeung anu sok dipake nyeun teh musok dipake yen teh minuh tina eta teh eta huwa ya mustamal teh eta al auraku pirang daun-daun kitu alati tasbawa nu nyarupan ya ayana aurak atawa lati auraka zaitun kana daun-daun ayana zaitun wa wariyati teh eta yuafiku cocok yatih al-du'afa ka pirang-pirang jalma nu lalemah lalesu washabal mihani sareng pirang-pirang jalma nu ngabogaan cocoba alati laisa nu teu aya fi hadina eta lati naon riyadatun ngajar li jismi kana jisim olahraga segala nu wadawil bunyati sareng pirang-pirang jalma nu ngabogaan badan atau awak ada empati anu ayana kitu lemah wa kadalika jeung eta nya kitu di saperti itu yuafiku aladina ari jalma-jalma yatagiduna yatagoduna anu ayana darahar iladina biat imatin ku ayana pirang-pirang kadaharan yadhuluha anu asup kana eta at imah naon kasirun kasiseuran minaduhni wazid tina ayana minyak wazeti sang zaitun wa gairi dalika jeung liana ya duhni zait mimma tina ayana kitu perkara maksudna teh kadaharan tina kadaharan layu kitu anu teu nguatkeun naon kasiruh kasiseuranna ieu ma ayuna sibu atawa ayana cocok ya ayana syaiti atawa teh teh ayadun doi aladina nyata kerjama-jama yak suruna anu ayana seer yaladina minal ikomati tina mukim pil amaki minal rotbati di pirang-pirang tempat nubase waladina jeung jama-jama ya taatuna anu migawe iladina asgolohum kana pirang kana kasibukan kasibukan iladina fil mahalati tina pirang-pirang tempat ala ditaksur anu seur pidana eta mahalat naon mustanqaatul ma'i tempat cicingna cai wa yuafiku jeung ayana cocok ieu ayana tih teh saeutea saeutea asyuha keur atawa kana keur lah menjelang ngalok kata ker ayana ke tu kolot kolot almun hatina almun hatina al kuwa seperti itu almun hatina al kuwa anu ayana ke tu
nurun kakuatanana, turun kakuatanana. Wal hawamili sareng pirang-pirang ayana nu haramil ida tarohunna, di mana-mana anyar datang kaeta hawamil naon amradun madiatun, pirang-pirang penyakit bangsa beuteung, wa gairuhunna jeung liana ieu ayana hawamil. Miman tegasna jalma yusabu anu dikeunaan yesiman biilali maidihi ku pirang-pirang penyakit ususna atawa lambungna ieu man. Awma diyatin atawa bangsa ayana kitu beuteung bangsa lambung. Filadina ayana di terjama-jama tad'afu anu lemah non azamhum pirang-pirang awakna ieu ladina bikasati sahari kusabab loba teuing bergadang. Pagarihin jeung liana ieu ayana kitu ladina. Miman tegasna jalma taskolu saletik meureun teteh. Taskolu anu berat naon maidatuhum ayana lambungna atau ususna yeman bil atimati pinuh pirang-pirang kadaharan. Patukawi maka bakal ngatkan yasai atau teh almaidata kana lambung. Wayusahilu jeung bakal ngagampangkeun yasai alaiha kana eta maidah hadmal atimati kana nyernana pirang-pirang kadaharan. Wa wari yasai teh eta adimun nafi kacida ayana gede manfaatna lisukanil aqalimil baridati pikeun jalma-jalma nu caricing di daerah-daerah tiris. Kabila di Rusia seperti negara Rusia, wah ya ngaji. Wah Holanda asal Belanda. Bahwa ari ya saeta eta anwaun kasiratun pirang-pirang warna nu loba. Loba warna, loba jenisna. Fa idza mar maka di mana-mana liwat alaiha kana eta anwa kasirah nan zamanun tawilun, zaman anu lila. Pakidat mangka ayeuna leungit naon khawasuha hasiat-hasiatna ieu sae. Wakta sabat sareng bakal nyuprih. Ieu ayeuna sae raihata karihatin kana ayeuna bau anu ayeuna bau hapeuk geus urang. Payata harus mangka kudu hati-hati isi jama lidalika kana itu anwaun kasirah. Min syirain tina ayana kitu barang beli, barang beli teh gitu. Gairil jajid min syirai gairil jajid sakeuna. Min syirai gairil jajid tina ayana meuli teh anu ayana teu anyar, anu lain anyar. Min hatina eta anu akasirah. Kada taya keterangan teh apana tos medahkeun kana yeuda sa alamatut tarabasi sa alamatut tarabasi laklan tingkah lanan nukil antuh patil ihwan kita tuh patil ihwan mulah wason bari diringkes waraya itu tujung tos ningal kaula min kifayatil awam tina kitab kifayatil awam fihib disihati watad bir askom barang kitab kifayam dina jaga kesehatan jeng tadbir askom ngubaran pirang-pirang penyakit ma karena keterangan nasu arinasna atau tekstualna ya mateh eta wasayu jeung ari ayeuna teh teh eta warukuna batin daunna tatangkalan yujrawu sok deplak, sok deplak ieu ayeuna nabat di sini di Cina wajujab papu sareng aya sok digaringkeun ieu sayu wayun kau sareng ayeuna kitu direbus karena warok kena nama. Wajib papu jeng ayana kita digaringkan ia warok wayun wayun kau sarang direbus ia warok pil mahil goli tina sayun ngagolak. Paya siru mangka jadi eta anhu tina eta say atau nabat warok nara nabat. Nawan masrubun mukidun inuman inuman anu matak ayana medahkan. Wama amaluh jeng anapun ari amalna ia say tawatkan. Maksudnya tereaksi na pia jasad di kana jasad dina awak itu eta faqallama yahtalifu seutik pisan perbedaan ya amal
an amalil qahwatina ayana reaksi kopi wahwa ari ieu syai bahwa ari ieu syai teh eta nawani aya dua rupa adaru hiji aya nu warna hejo waso hiji warna hideung palah doro ari aya nu teh warna hejo min hutina eta syai eta aqwal wih kuat khasiatna leuwih kuat khasiatna minal aswadi tinimang nu warna hideung. Ada ari ieu keterangan teh eta qoribun ayeuna nu deket mimatina perkara dukiro anu ayeuna itu rima wallah ari geus salah eta alma hauninga walama parogo samang-samang saeuna beresanna di anu ngadorongkeun abi do mugi-mugi ngaraksa kayeuna deum salu geus Allah min bayanil qahwati tina ayeuna martelakeun kopi wa ma sareng martelakeun perkara fiha wa ma sareng perkara fiha nu aya dina eta qahwah min al-khawasi tegisna pirang-pirang khasiatna syara'a maka tumandang musannif bayanaman karena martelakeun jalmi haram anu ngaharamkeun ieu man adukhona karena ayeuna rokok wa man sareng jalmi ahalal anu ngahalalkeun man karena eta duhon pabada mangka weteun musannif bil awali kaun awal tegisna ayeuna ke tunu ngaharamkeun teh. Kalau makan ada wahyu musanif, apabila sering kalau hukum atau fikuk